Jis. Hoi. Ka mana, Jis? Kali itu urang ulin. Hah? Ulin. Ya, pangmeulikeun, ya ya, pangmeulikeun ka warung jung. Meuli naon apa kumaha? Meuli aqua hiji, rokok setengah, kerupuk jeung roti. Cih, nah sia kala ungket-ungketan kunyuk. Kapan eta teh artina ka harti? Napa kumaha? Oh, atuh biasa. Alikeun duitna. Oh, atuh biasa we sia mah nyerang atuh. Atuh datang ngarti-ngarti tuh datang kumaha aing. Oh iya tah duitna. Aing buruhna eueuh. Engke buruhna mah atuh sia teh geus datang di ka dieu. Aing embung aing eueuh buruhan mah. Eh, motong lila. Heeh. Aqua hiji, roti hiji, udud satengah, kerupuk hiji. Apal euy? La Aqua hiji, roti hiji. Aman Jis? Aduh, aing atuh kan nanya geuning, aing teh keur ngapalkeun, Mang. Asia aing nanya, ambek makan teu puguh geuning Ajis. Aduh, aing teh keur ngapalkeun puguh, Mang. Kunyukna teh. Jadi aing kudu balik deui. Kunyukna teh jadi salah we lah. Asar budaknya.